loba dari ayat-ayat anu tepi kahartieun ku dewek maha benar Allah dengan segala firman-Na tak ku dewek teu kaharti mode alam taro namaneh teu nyaho inaloha sa'nyana Allah yasjudu lahu sujud ka Allah sujud ka Allah nu mana itu jeung anu disujudanana Allah nu mana sok lieur ku Quran teh euy kana si cepot mah ieu cenah ngarubah Quran teu henteu aing mah ngarubah bahasa Sunda teu takdek nanyakeun nya sugan sidawala nyaritana bi ilmilah kalayan ilmu na Allah naon kawas aya nu tanyakeun jadi nu teu kaharti teh Allah nyebut ya Allah ka saha ai Allah hiji tah lieur aing mah ieu teh negara dina waktu ayeuna di Astina teh sasat upami dina panyakit mah ieu teh parantos komplikasi negara nuju hareng-heng ku dedengean nuju paciweuh nuju pajejeut kajadian teu reureuh-reureuh teu angeus-angeus kitu ceuk mah ge jelegur kajadian belah kidul candrengse belah kidul jeleger belah kaler make jeung hayang anu misahkeun nagara sagala ti nagara kesatuan nagara Astina candrengse belah kaler beledag belah wetan leureut aiku kitu teh mada romantika kahirupan laras can rengse belah wetan cing cara rowok kajadian belah kulon anu demo anu unjuk rasa nemongkeun rasa kaprihatinanana da puguh geningan katinggal dina waktos ayeuna aspirasi rakyat calengkeung belah kulon wetan kidul kaler dina orasina supaya Prabu Duryodana lengser tina kaprabon supaya Suyudana tanggung jawab kana kajadian-kajadian anu kaalaman di negara nyaeta sasat eta masyarakat teh nagih janji anu parantos dilesankeun ku Prabu Suyudana sateu acana diistrenan jadi raja kapungkur janji tuh salira jeung anger uninga ku anjeun ai raja teh da puguh raja atuh anu dipingpin teh komo negara Astina mapan majemuk heterogen ya datang tuna oge da moal bisa rengse sakaligus ngan di dieu lintang ti kasabaran sadayana leres paman gitu teu aya deui cara lintang ti urang kedah sabar sadayana ngantosan waktu anu parantos ditangtukeun malahan lamun urang ngarti gitu da puguh mang oge di nagara Astina teh lain pribumi asli mang teh pendatang rumasa direct ngomong pokal teuing hareupeun raja da dipesat mang cacu jawab apekeun hirup di dieu teh da tindakan-tindakan urang Astina tindakan-tindakan para Kurawana atuh da tadina atuh da mode Citra Yuda Citra Soma Citraksi jadi waki-waki rakyat teh ijazah ge palsu preman okem jigar tadi nanti atuh diuk dina kadedukan teh di mana profesional da eueuh
APBD riweuh lain ahli teh padahal ceu katerangan kebejaan lamun urang gagugu kana agama Pakulan. dawuh Rasul lamun nitah teh kudu ka ahlina lamun nitah lain ka lain ahli tunggu karuksakanana nu mawi ayeuna teh real ieu kenyataan ruksakna nagara teh bongan lain ahlina teh jelema-jelemana tapi ulah dibejakeun deui cek mang Aya kasieun siun meureunnya sieun bener da puguh miapekeun hirup manehna ge tuh ka rektor sok kalima oge ayeuna mah jadi rektor borangan atuh da karareueung lamun diudag kitu mah da puguh ti pimiti pamimpin nepi ka wakil rakyatna nepi ka kabeh di negara astina mah jelema teh jelema borangan ai borangan teh sieunan sieun ku jurig lain sieun ku jurig mah keur dikepung eta teh sieun ku naon geuning dina TV aya geuning ngepung jurig teu ngeunah aing buayana jelema jadi pemburu hantu juga neng kena mati balik ke hantu-hantu rek dibejakeun tak engke mah kitu kudu ngepung jelema lain aya jurig dikepung anu korupsi diantep dagarelona ge luar biasa da eta mah usaha meureun usaha mana kitu ge bisnis nama lamun katarimana kudu mikir mah tapi da ai kudu awam ada percaya teh nya ayeuna mah entong borong make jeung pipilueun kana urusan jelema deui urusan juri geus pipilueun gerape anu teu kadeuleu penampakan jeung sajabana oke aya uka-uka gentayangan ieu uka-uka ieu jelema teh saha aki-aki punten cing bisa ngabedakeun mana uka-uka mana aki-aki lah ieu salah ngomong salah tuh mangga emut jadi upami ninggal kana sawatawi sejarah ieu teh lami keneh kieu naon margina silituar ayeuna mah ieu jadi tuar ku itu jadi euneuk-euneuk ku ieu da moal kaur bale atuh salin cokelan can puguh gawena geus digogoreng tapi lamun bener-bener manusana geus demokratis manusana geus profesional kabeh henteu kerdil teu kurung batok tah bakal jemar sararea di mana aya datang anu unjuk rasa datangna ti oposisi pamimpin anu wijaksana buru-buru di mana aya anu unjuk rasa teh sagancangna pamimpin bijaksana mah nyaeta gancang ngagunakeun lengkah anu konkret proaktif kumaha carana pikeun ngaronjatkeun kahirupan masyarakat anu berbangsa bernegara kalayan anu leuwih demokratis eta cepat tanggap eta hartina pamimpin anu cepat tanggap malahan pamimpin anu bijaksana mah bakal angkat jempol yen aing teh boga masyarakat geus bener-bener kritis sabalikna anu ngademo da lain tina politik nu bener-bener politik nu bener atuh lain kumaha dibere duit 50.000 ge daek alet-aletan teu nyaho naon maksudna naon tujuanana tuh nu mata ulah nitah kanu lapar teh kitu ieu mah tong ngomongkeun batur emang we emang kumaha kulan emang aden punten ya bangga nganter seserahan ai ti rorompok teh lapar karek cai wungkul
ai datang ke tempat panganten awewe jam 11 kukuru bukan betul kurunjung tersambutan eta ti panganten awewe make jeung dakwah segala teu kadenge teu abus anu kadeuleu teh dina pikiran teh sate we jeung gulai sate we jeung gulai tuh jeung mau ge matak beteung heula nu matak nu penting mah sebeuhkeun heula beuteung rakyat amankeun heula di rakyat subur makmur gemah ripah loji nawi aman santosa kertala harja eta kahyang rakyat kabeh ke cicumponan kakara urang tah ku hal sakitu ku ayana salira jeung anger di dieu oge ieu teh seueur anu dararemo anu teu satuju murukan teh nah cenah mersayakeun deui jelema lain warga Astina bari jeung dina waktos ayeuna teh kalah beuki ancur nagara kumaha ieu teh mangka singgung dume mang oge lain warga Astina mang muka sakola jajar sok 5 dan niat mang mah baheula bener ngayakeun padepokan jajar sok 5 paguron luhur teh nyaeta ikut mencerdaskan bangsa betul ngan kulantaran kieu kajadianana heuda wayahna we kudu miluan cowi gali da aya nu bener 3 urang we anu bener 3 urang moal hasil moal tetep we digencet suyudana teh loba duit apa teh nuluykeun dastarata marukana dastarata teh duit teh di luar negara teh di bank teh loba teh jutaan triliun tapi ulah cek muhameuna ka manehna mah ada duit gede di manehna cuk bisa jadi Anger Prabu teh mersantenkeun ka salira jeung Anger mudah-mudahan bae tiasa ngalaksanakeun ieu pamunutna Lendra cing pangwarahkeun eta Sidawala anak si Semar. Sawias jeung mangge urang kaju. Ilmuna naon teh jelema? Duka teuing. Mang aya kateungeunah aya selenting bawa ning angin kolepat bawa ning kilat. Naon? Alah, bangkar warah wa teh jelema na. Iya kumaha. Make cenah turunan dorna mah cenah dina agamana agama turunan gitu. Karek agama turunan jeung karek agama tuturut muning. Saur saha ceuk Sidawala. Teu logika we deui. Tapi da ulah waka nyangka ka batur goreng canyak sian. Tapi ieu mah da geus neken. Eta mah geus monis. Da adatna ieu mah mung kasaingan pasantrenna teh. Ajang manehna we. Anggapna teh rendah. Lamun panita ngagogoreng panita deui eta teh hartina mun sieun beakeun murid. Bener. Sieun beakeun alas kaituna. Sieun beakeun siswa. Naonana henteu. Ieu mau ngomong sotena hate. Eta na hate pengen ngejelger kitu. Minangka. Tak wayahna sarerea urang kepung eta jelema. Siaplah cuman wae eta si kurang ajar tah meureun pangna di nagara Astina dina sagala rupa ruksak teh dina birokrasi can ayeuna aya bejana di departemen agama aya nu korupsi geus beunang jelemana keur dipariksa. Maya di departemen agama aya nu korupsi pan agama. Jelema na pan meureunnan geus nyaho kana bag-bagan agama maka jeung korupsi segala. Teuing atuh. Teuing.
lain urang Astina mah liurnya. Oh. Muhun. Tustena teh tereksak teu disada teh pangras teh. Ampun Gusti mun teu nyambung kieu. Hoyong abdi mah hoyong masyar toa ke baka payun. Aya ge toa abdi tos maot. Alah. Sakitu. Hayu urang ini sarara tuturkeun. Ya. Ya kieu ngeletek. Ngaletek tak geuning. Nyeta sok ingis kurisi rempan ku kaayaan dulur dewek teh euy. Manghariwangkeun ari akang mah. Manghariwangkeun tapi ana didenge-denge ku dewek ngomongna teh balalener teh. Dari ai dilenyepan mah bener. Dilenyepan mah. Karaos ku abdi. Oh, da. Ulah nenyo jelema na tapi dengekeun perkara nu dicaritakeunana. Kahayang mah kitu teh mah ulah ditinggal. Dewek oge saeutik gedena osok bucu baca. Nya ulah ditinggali syariat urang ngomong. Da geuning sidawala mah nutur galur sunah Rasul. Sunah Rasul nu dibacana teh. Da nyaritana teh tara karena nafsu si eta mah. Atara ulah. Tara ngomong lamun luar tina hukum mah. Sumohon eta. Luyu jeung katerangan wa mayantiku anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Naon teh akang? Jadi Rasul pangeran mah tara sasauran karena nafsu angin wahyu diwahyukeun deui. Tah eta babaraha. Wilujeng wengi ka. Wilujeng wengi good night. Good night. Selamat malam. Wilujeng wengi kembali. Alhamdulillah. Aduh si halodo nya. Ya. Kalau resah. Ya. Yo kurujung we. Rezeki. Nya urang niatane ibadah innamal amalu biniat. Ari amal-amalan teh kumaha ni? Niatan ibadahnya eta silaturahim. Man ahabba ayub satalahu firidkihi wa ayunsyaallahu fi asrihi fal yasir rahim. Jadi sing saha jelema anu resep kana eta silaturahim maka bakal dipanjangkeun umurna jeung dilobakeun rezekina. Amin. Alah. Alhamdulillah wa syukrulillah. Dina wengi ieu puji sinareng syukur kagungan Allah angeun urang sadaya margi upami urang salamina ngange puji sinareng syukur kagungan Allah bakal nyumpingkeun rahmat anu disebarkeun ku junjunan urang Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jelema daek muji ka sasama mah saluhureun sasama sahanapeun saluhureun atuh pujieun teh hormateun jeung tanyakeun keur ka sasama muji teh keur batur pakumaha ngahormat ka sahanapeun keur titaheun jeung bereun insyaallah kaurus grepe nya ulah dibalikeun sadayana benci kagungan Allah nu ngaruksak sadaya alam daek daruksak ku benci mah saling benci saling hina saling ancam, saling bebetkeun, saling dedetkeun, saling kusrukeun, saling gorengkeun, naudzubillah summa naudzubillah. Ku Allah dibeda-beda, boh suku, boh agama, boh bangsa supaya saling hormat, saling bejaan jeung saling wasiatan abeh teu rugi. Tingali dina surat Wal Asri nya itu yuma rahmat urang sangakeun ka junjunan urang Nabi besar. Na teu butuh ya. Rahmat ya kan. Apa sidik wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Naon kan? Moal pati-pati Allah ngutus Muhammad lintang ti keur nyebarkeun rahmat ka sakabeh alam. Dua nu disebarkeun teh ku iblis hiji. Nu ku iblis mah laknat. Nu disebarkeun ku iblis mah bereng weh rahmat jeung laknat teh bareng kadunya
campur aiku urang rahmat disangakeun deui ka itu tinggal naon anak tinggal laknat paingan para saya wae paingan cekcok wae wah cenah si cepot mah ieu cenah ngarubah Quran teu kesana teh dewek teh ngarubah Quran teu aing mah ngarubah bahasa Sunda ya bahasa Sunda ngarubah arti nya supaya jelas ulah dijajah urang ku urang Arab hah dijajah loba manana dijajah kumari akan ai urang Arab teh jahiliyah bodoh nanti tadina teh haram syirik pidik dipake ku urang Arab da baheula urang mah cokot mah agamana we Allah Muhammad pengertianana ai adat jeung budayana mah ulah diasupkeun ka dieu ngajajah eta hukumna teu ngeunah aing urang Sunda dijajah nya ulah dibawa ka dieu adat ulah dieu da aing ge urang Sunda lain urang Sunda nu Idi Amin lain waloh ngabogaan adat masing-masing adat budaya ieu mah budaya urang diharamkeun bari ku urang Sunda keneh nya tuh pan tadi ge kudu saling puji kitu ceuk aing oge anu teu beuki diwawal-wawal ai budaya urang diharamkeun kudu nyung budaya batur anu dilalajoanana teh teu afdol mun teu mabok bari jeung mabok teh ekstasi jeung sajabana eta geus jadi bahan komoditas ka kampung-kampung hah jadi kebanggaan tuh bodohna mah ulah dia teh da geureuhan urang Arab mah baheulana teh wah Muhammad teh dicaci dimaki dihina dipitnah nepi ka dibaledogan mulih dakwah teh sumohon tuh nya kitu ceuk aing oge laras kade euy loba teh dijajah urang teh ku Portugal ku Belanda makom lila komo ku Belanda mah panu dibawa politikna ge politik liberal politik adu domba baheula teh aya kiai nu dibisluit ulah nyaritakeun hukum nu sabenerna malah Quran oge tong dihartikeun sedengkeun moal saha deui anu bakal bisa ngaraketkeun kana rasa manusia lintang ti basana moal aya deui nu bakal apal kana basana lintang ti bangsana tuh tenang nya kaharti we caritaan si Akang nyerep tuh ceuk aing oge nyerep we nama Kang heeh sangeusna gaul we gitu teh si urang mah boga budayana tatina budaya teh kudu nyung agama anu disebarkeun ku Muhammad teh sumohon nya laras Islam universal tama universal kumaha universal dunia akhirat deuleu proyek tuh eta mah da ceuk Allah nu matak hiji bener teh ceuk Allah absolut mutlak absolutnya teu bisa dirubah deui dirobah eta mah dua bener ceuk filosofi tilu bener ceuk ilmiah opat bener ceuk hasil musyawarah mufakat dengan suara mayoritas suara terbesar nya kadang-kadang umum ngabenerkeun tapi hukum ceuk hukum salah seperti jelema bapak jeung anak bakal nungtun kalde nyaho kalde kade teh naon kuda leutik ini ya kuda kacang kuda kaca ceuli nerbing awe ewon hiji mangsa eta kuda teh ai anakna numpak kuda dituntun ku bapakna ngaliwat ka pasar malum di pasar loba jelemanya ceuk jelema-jelema di pasar teh coba cenah itu tingali euy urang Arab teh geureuhan baheula itu cenah ai anakna anya celu dina kuda ai bapa cenah nungtun riputan doraka cenah anak itu munir ngergeh kitu bapana nungtun kuda eueuh khawatir eta ka bapa teu hormat eta anak kurang ajar heueuh nya euy loba ta heueuh ai ceuk nungtun kuda teh jang ai geus dinu salse jang cenah urang teh salah laku lampah kieu teh gini diomongkeun batur ta isuk mah cenah ngaliwat deui kainya bapa nu numpak ujang nu nungtun nya pilihkan ti isukna ngaliwat teh bapana tumpak budak nungtun disalahkeun deui we kumaha cenah ku jelema teh nu loba teh nya coba itu batur mah usaha dughulu penyawa melaan anak ieu mah anak ripuh nungtun kuda manehna mah anya ceuleuh we gobloknya kitu tuh kira-kira teh si goblok
uluh ujang geuning salah keneh cenah ieu teh yeuh kumaha tuh cenah bah isuk mah cenah urang tumpakan keduaan ngaliwat kaynya teh nya isukna ngaliwat deui kaynya udah kaynya ngaliwat na meureun pok deui we cenah raeng eta jelema coba nepi ka eueuh khawatir eta kuda sagede kitu ditumpakan keduaan moal gara roblog mah kitu Oh, gitu. ujang geuning salah keneh cenah kieu teh cu isuk mah cenah ujang ngagiringkeun bapa nungtun isukna kaliwat kayaknya jadi dituntun ku bapana anakna ngiringkeun keurna nahaon pok dewe ngomong jelema teh keurna nahaon gablek kuda cenah itu ditumpakan mah kitu Ya, gitu salah kieu lain. la ilaha illallah eta umum kadang-kadang teu nya heeh jang urang peucit cenah ieu Jangan urang peucit kayaknya urang bagikeun. nya sanajan sora loba urang aya saralah mah keur nahaon Da bae aya buktina. heeh atung keneh urang Bener. itu cek aing oge aing tah kitu salah kieu lain ayeuna mah euy tuh Nabi Nuh Mana binu? Properti Iya, nek parahu sorangan. family. tumpakan sorangan tong make pikiran batur da amal urang nu bakal ditumpakan ka itu malain amal batur Iya. nya nek kahadean urang cing hade ka sesama ka itu ka dieu kanu kumaha we nya Bener. itu mulai pemilih sistem soal profesi dewek dipake ku saha we tong borong make jeung ku Bapak Amin Rais usaha saha urang Inggris ngonang aing dipangwayangkeun asa dibayar aing mah Iya. Urang mah Heeh. pakeun sararea. cenah ayeuna anu mangmayarkeunana ku urang teu dipuji doraka ban Wah, itu tadi rojong. nya Kudu dirojo. kitu tak profesional teh kudu kitu tah ulah tak dina hate sudon ngewa entong ngewa lah nanaonan kikituan nuntun Raja Wisuna teh teu paseaeun hah Iya, bener eta urang. Apan aing salah sahiji capres Calon presiden. lain yo lege euy sok tong boro jelema lege hayangan entep ka bintang film mah sok teangan cicing sia teh atuh ni kawin aya nu ngahareuyan ge hah aya nu ngahareuyan lain aya nu ngahareuyan ieu mah panitia na eta boga pikiran nah oh nah lege dionang nya aing mau ngomong rame wae bener matak maneh kudu nyaho mayar mahal teh oh urang mah bingah ka masyarakat legok tiasa papangih aduh tuh ye abdi mah resep ningali kieu meuni hempak sebab bener ceuk ajaran agama ge jelema mah sarua sarua kumaha Mang Ibing teu jangkung teu penek teu hideung teu bodas teu dekok teu nongnong teu jabrik sarua nya anu dinilai mah amal perbuatan amal perbuatanana iman jeung takwana nya tapi sanajan sarua dina kahirupan sapopoe dibeda-beda sanu ngabeda-beda saya saha cai jelema jelema Beda-bedana. tukang macul jeung direktur mal bisa ngareneg Waduh. koboy dangdut jeung ustad tara ngareneg ah di dieu ge geus beda anu diuk di dieu mah teu dibere nginum nu di mejaan mah lain milu kitu mikir Jadi aya klasifikasina. apaan aiku bedana jelema nepi ka aya bedana antara pupus ye jeung paeh kumaha di antara na pupus jeung pae Ari pupus mah jelema gede, Pupus orang mah. penting, pejabat, jelema beunghar, eta mah pupus. Anu jajab ka makam lagi mobil ngabring. Dikawal make sirine, da pupus. Ari paeh mah, ari paeh mah jalmi nu teu aya kagableg. Nu ngantri opatan, mawang kendi we wungkul. Jalmi balangsak nya. Ya di Sumedang mah can aya, di Jakarta mah kuburan ge geus di kelas-kelas. alah manya Aya kelas 1, aya kelas 2, bari sarua di ruang. Dah henteu sugan bade di kelas 1, Bapak dikurebkeunana. Sumuhun ngagalina rada jero. Aduh, mun kelas Abi 3. mah teu aya biaya di kelas 3 wae bisa, tapi sukuna nolol. Teu bisa.
Aing ge Bisa aing oge gitu ya. Eta teh Jakartana di mana Jakartana teh? Naon? Anu eta nu kuburan di kelas-kelas Baru ngomong-ngomong Jakarta udah mau ngerti. Udah teu mungkin di Jakarta ya banget juga maneh. Lain nu mewek Kang Ibing menyatakan diri sebagai capres, setiap jadi capres kudu siap nerima pertanyaan. Capres. Tadi Capek aing mah. Oh capek, itu capek, lain capek. Tingalikeun lagi gayang abus kan bibir maneh mah. Da samaruk sayangna. Bener eta lagi nya. ngomong Kang Ibing ngomong dek ngajelaskeun tong ngomong warna kulit, pakai jeung kulit aya nu hideung, aya nu bodas. Pada eta teh saru jelema. Ya. Kadenya nu penting mah urang mah sadayana milih pamimpin teh kedah nu jujur. Jujur. Sabab aya mah nu teu jujur loba. Sok dina TV, dina naon, dina koran eta nu berita maling moal poe nya. Nya dina buser. Malah simkuring mah kungsi aya ngadongeng bangsat. Dong. Bangsat kalapa. Walah, Ari maling kalapana tengah peuting euy. maling kalapana tengah peuting. Nerekel naik. Keur di luhur ngalaan kalapa, nu boga tanggal kalapana keluar. Langsung ngambek. Hei, kenaon maneh? Eta bangsatna teu gugup tenang. Kalaka ungeuk bari nanyakeun, bade tu maros Pak dupi jalan ka langit kan. Nu boga ngahuleung rek ka mana sia? Ya dongeng aing mah rame sia. Tapi datang ka dieu lain ditah ngadongeng. Naon Udang ka dieu lain ditah. Lain, yang mereka nanyakan ke Kang Ibing, kunaon Kang Ibing teu hayang cara Pak Amin Rais. Nah, Jadi jawab, Pak Ibing teu naon maksudna make teu hayang jadi presiden di lain Indonesia. da cita-cita simkuring mah mimpin bangsa-bangsa di dunia. Oh, Moal kepala. sedun nya. Kamari simkuring geus dipanggil ku PBB. dipanggil PBB. PBB. Naon? PBB. Kopi anan. Hah? Kopi anan. Kopi anan ongko, kopi pahit. Ongko nyalalukan ka uing. Jadi dipanggil ku PBB, PBB mana? Persatuan Bangsa-Bangsa. Teu nyaho. Tong Borussia aing ge teu nyaho. Jeung keur naon dibejakeun ka maneh eueuh gunana? Kalau ke gaya we, beuki jeung ngomong-ngomong PBB. Ieu reueus abi ningali masyarakat legok meuni kieu kieu bunga. Urang mah simkuring mah dina harapan dina pemilu teh ulah duke gontok-gontokan, Ya, ulah ulah. pecah silaturahmi nya. Ulah. Da urang teh sadayana ge dulur. Dulu. Simkuring mah ka bangsa bapak-bapak kieu nya asa kadulur. Ka ibu-ibu meureun simkuring mah jujur we Bu asa ka indung. Sok hayang nyusu. Hei, naon teh? Beda deui da jeung orok da Kang Ibing hayang nyusu mah. Banyak geus aki-aki kieu make jeung masih kene nyusu. Ari maneh dasar wae. Nah, kungsi ngalaman meureun nya. Apaan urang mah kungsi ningali aya aki-aki dina bemo. Kumaha Cico? Aki-aki diuk dina bemo di hareupeunana ibu-ibu keur nyusuan budak. Allah. Aki-aki nunutan beureunan. Si ibu-ibuna nunutan bari nyusuan teh. Ai jalan Renjul. goreng. Bemo ngagejlig. Susu lesot orok. Aki-aki kaharep. Dijongklok. Ai si ibuna teh nyahoan cicing we. Barang geus lila ngarerep. Sia. Dikitukeun tadi surungkeun. Bet disurungkeun aki-akina teurap. Seueuh meureun nya euy. Percaya henteu ka aing si aing merame. Lain, itu bener kayak Ibing borong nu lalajo. Ieu dalang cul wayang curug dalang. Curug dalang demikian teh. Kang Ibing, Ulah ayo. bener eta atuh lain curug dalang. Cul wayang kieu we. Kang Ibing. Nah ari wayang kudu tah kitu. Bener gitu. Banyak saumur aya dalang ngigelkeun kokon. Oh, sejarahna di mana-mana ge. Kumaha Kang Ibing. Ai di urang teh kapanya kaayaan kulantaran loba Yang teh. eueuh nu ngomong dua gitu ya Kang Ibing. Pan aya kitu. Eta make diculkeun deui. Ieu dalang kapangaruhan ku Citruna. Cul wayang apaan aya kitu. Cek aing oge.
Aduh, aing teh kudu kieu ge kayak beda-beda ting cerita yang kejiwaan bener lain halus bener nu bieu tah si cepot mawa gantar. Nya cenanya di pulau kosong aya jelema duaan heupeun kapalna teh ti kalebuh ngojay kadinya duaan we di pulau kosong teu bisa balik ka itu jauh ka dia jauh aing kudu kumaha ai salontot teh aya botol nya tina eta teh botol teh kabawa ku cai kainya dicokot barang dibuka ijo teh jin. Waduh nuhun urang terus disalametkeun cenah urang dikurung lila di jero botol. Cek jin. Ayeuna maraneh dibere pamenta hiji sewang sebagai tanda terima kasih. Hayang naon maneh eta nu hiji meuni ato. Ah, saya mah raja jin teu hayang naon, hayang balik we ka lemur ayeuna keneh. Heug ku aing dikalemurkeun. Trek jeleg aja di lemurna. Tinggal nu hiji deui, ari maneh naon? Ah, ari mutayana naon? Hayang si itu we nu indit balik deui ka dieu. Atuh ngaronyok deui we dua. jadi teh gambaran ulah salah doa we nya ulah salah pamenta Jelog deh di dinya kumaha urangnya. Eta nu saurang nyarekeun da sia pamenta. Nepi ka paeh galungan doa. Sok atuh naon nu bade didugikeun patruna ulah aing wae lieur. Sia teh honor sarua. Lain kata aji tadi ku kasauran Kang Cepot. Kumaha Iya. kumaha tah kata jina ku abdi teh Aduh. Gitu atuh. Aduh aya gawe jadi dalam. kata jina ku abdi teh Nya eta nyarita capetang soal puji, soal agama, soal politik ka kuping musim kuring. Tapi kahirupan teu ningkat-ningkat. Ngan kitu we lieu eueuh ragap teu aya baju hiji lesot mandi, dahar koreh-koreh cok. Naon eta akibatna? tah beda deui jeung jelema nu beunghar Tah, cing kumaha. bro di juru bro dipantau ngalayah di tengah imah bunci leuit loba duit tetep bakal dikubur modar. Coba aing tah si Asep Sunandar geus di ruang geus jadi tulang aing mah dipake keneh geura-ge teuing kusaha pikir geus ya. Oh bener Kang Ibing. Jadi bisa Kang Ibing jadi cepot ame tentrem hirup. Teu bisa, teu kabeungetan. Moal mungkin ulah joget tegaeun beungeut Arjuna dituna jadi cepot. Beungeut Arjuna nya euy. Lamun maneh anu saana pun cepot ngarti. Lain di teu disejajarkeun pisan malah disebut. Tuh gaya ieu. Ieu mah terkenal sia mah. Jadi kumaha Kang lamun anu nyebut ka Kang Cepot. Kang Cepot teh geuning ilmu lilin ka baturnya angan, ka batur ngajelaskeun itu ai sorangan leeh. Leeh kumaha rek ya? Ya ilmu lilin kan. Lain ka batur lilin geus teh, nyangan, tapi si dirina leeh. Tak kumaha lamun anu nyarita kitu. Nah, Ka da batur jelema. nyangan sorangan poekeun. Da jelema Jelema lebah manana? apaan ku Allah teh dibere keahlian masing-masing. Nya. Lamun dewek ayeuna sapertina insinyur atau profesor tetep hayang nyeun hid mah kudu guru di ka tukang hid. tah arti Hayang nyeun hihit teh kudu. naon? Hayang nyeun hihit kudu guru asa. Nah nanyakeun ka aing balin tukang hid. Sia teh. Turun. Euy, Ai jelema mah tungku tempat keluluputan tengah tempat kelelepatan samunit ganti sajam robah jam Tah, di eta. sore rajin tara kapake isu. oh, Jelema eta bener. da teu cicingin hiji martabat. Tah. Dewek ngomong kitu hiji waktu dewek salah. Heuh da jelema. Nya, apun cek bari basa Sunda ge sagalak-galakna maung moal nepikeun kengahakan coet. Wah teh nyamuk. Ngahakan anak. Ulah sok ngarobah paribasa mah moal bisa di Indonesiakeun moal bisa mun Sunda we. Jadi kudu Ngahakan anak. anak coet. Coet we geus gede anak coet komo sia mah lieur. Ieu maksudna teh ilmu lilin. Aya ilmu lilin teh ulah nepi ka hirup teh dibungkus terus diseungeut. Keun ka mana we nerangkeun mah. Tapi kan cekolot ge aya Kang Ebing, urang teh pan kudu nyiar luang. Ai nyiar luang teh tina daluang, bisa nyiar tina maca teh. Nyiar luang tina haleuang rumpa ka juru kawih nu mawa misi. Nyiar luang ti kidalang jeung nyiar luang teh pada urang eta meureun anu dimaksud ku si cepot teh. Buka teuing. Da aing malin cepot tanyakeun ke cepot. Cepot tuh ditaros ku buta.
Mainnya orang ngomong kudu pakai walak adalah mah banyak kudu gitu mah kemana wae ampun Tah, urang mah geus tong loba catur. nah ieu teh buta keming buta teh Itu mah lain Bing nuduh buta teh ka itu teging apal. Allah cing atuh aya buta man tong make jeung hayang jadi pamimpin ngajadog we sia teh heeh Tuh, tah. pan kahayang mah meunang Kang hah kahayang mah meunang oh eta teh nafsu oh jadi kudu ngukur ka kujur ukur ka kujur mun cek legek mah Jelema mah kudu ngagugu nafsu, bener? nah kudu nafsu Sia lamun teu ngagugu nafsu moal aranakan. Tadi kira mana nafsu kewajiban anu dimaksud kok yang cepot mah ulah ngagugu nafsu ulah maksakeun diri lamun sakira-kira teu mampu sebab lamun dicekel ieu nagara ku pamimpin anu teu pas tunggu kehancuran Aduh. lain aya nyarek teh lamun buta jadi pamimpin mah sok sarakah dulu segala buta naon ieu teh hah buta hejo buta naon? gede Oh, buta gede. sok boro make jeung buta awakna karek kolorna wungkul geus jahat kolor ijo depan juri jadi buta Allah alhamdulillah Dah, ya Kang. oh si horeng gitu loba dulur teh nya Gitu mata kudu loba barayan. di antarana Kang Ibing Kang Asep Teruna Sumuhun. nyaeta ngiring ngadeudeung ngiring ngadoa mudah-mudahan bae naon rupihal anu dicita-cita cing tiasa ngawujud Tah eta amin Kang. heeh Laras. tak kitu Ngiring ngarojong di sana. amin gitu Amin. bunghar-bungharna eta Asep Teruna tadi isuk-isuk geus kabeuli rak piring Aduh nawa. ai sholawat teh Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad tah ieu nu jadi bingung aing ditanyakeun ka si Dawala Tah Kang, kadinya cing hayang nyaho sugan abi ge. Hayang teh teh ngabadi. oh Mengpe loba dalina ayat-ayat anu teu pikahartieun ku dewek wajib sedengkeun eta teh mutlak absolut ti Allah firman Allah teh maha benar teh benar teu bisa digugat. maha benar Allah dengan segala firman-Na Laras. tak ku dewek teu kaharti mode alam taro audio namaneh teu nyaho teh hartina alam taro teh kitu namaneh teu nyaho inaloha sya'nyana Allah yasjudu lahu sujud ka Allah sujud ka Allah nu mana teh jeung anu disujudanana Allah nu mana Nah Allah teh aya dua. tah ieu sok lieur ku Quran teh euy Benar Kang wajib teh ditaroskeun. hayang aing ngalieureun ka aing kanu awam ngalieureun teh takdek nanyakeun nya Laras wajib. sugan si Dawala nyaritana bi ilmilah Milah kalayan ilmu na Allah sumuhun. ulah dijawab ku nafsu na ulah Ulah. mau dijawab ku nyanyahoanan Nah eta benar Kang. aya da teh dewek nanyakeun tapi ngiknguk kaituna teh mungpunan beungeut ku saweui Saweuy supaya loba mama nu teu bisa ngajawab kapaksa nyeun caranya Kang. paksa nyieun cara atuh patongong-tongong jeung wa mayantiku anil hawa in huwa ila wahyu yuha Sumuhun. sakitu konsekuensina ieu mah nu diudag ge Jawabna mah sakaparan-paran gitu. Benar. heeh Halus Kang boga pikiran Hah? itu. Halus gaduh emutan Kang hoyong naroskeun. pun sebut Nah, juragan anu aya si Dawala Allah buru-buru bebeja sia juragan anu ka dieu la naon dunungan le ulah kaget ngedan aya juragan anu Kang diuk sia diuk Eta tara aman ku jadi lanceun. la omat sia naon juragan Bima juragan Gatot Kaca Sumping kade dek mi HP euy urang mah urang timur adat urang timur mah sopan santun ramah tamah DP handap asor teh pake Oh, urang mah oh kudu malapah gedak. syukur we aya di bejaan umat euy
gede ambok teman jelmanya macam kaget lah dawala ulu semua disiksa ya. Semahaturan rawuh Juragan Ageng di Marwa. Yuk. Sareng saha jeung si Gatot. Jeung Gatot Subroto ka dieu nya. Sisa. Semahaturan rawuh agan. Nuhun bot. Sageur. Sae mana papasia? Di itu mariti sesun dititah usaha sia nyin pasantren dia sieun abdi mah ulah dicacanakeun abdi mah ieu ulah anu gaduh vokal nama punten ya kan ieu balik punten bener kadunungan mah bener mah sareng Juragan Gatot Kaca ka dieu ieu jadi lain perintah maneh cepot sanes teu gawe bareng abdi mah ngajagi di dieu teh ngawartosan si dawala kade kadengan kitu we sareng kitu lah ieu bapa maneh kumaha pun bapa oge ngambek cing cenah cepot pangwarahkeun si dawala kitu kumaha mangga we ku agan taros ulah disakompet daun bener semahaturan rawuh anom nuhun anom semahaturan rawuh nuhun pot ti abdi ki kan nuhun re diu mangkaning mau ngungkul sia kade dawala aing salah ngomong siungan wungkul aing ngajore ye nguri kana beuteung jejo hayang ngisinge kitu nya aing penyakit naon aya kitu semahaturan rawuh Juragan Ageng Juragan Anom semahaturan rawuh lah sembahkan aku terima sembahamu sora nuhun bot sareng saha buat sumuhun maksadna selenting bawaning angin kolepat bawaning kilat beja tidak bodang dipercaya sia nyebarkeun ilmu anyar bener mono lah ngomong cek aing oge ade abdi mah ulah dicacandak kan abdi mah ti eta ge ti kawit oge nyare kurang kumaha lanjut sabab ieu kajadian kieu teh ngaresahkeun sia mawa pengaribawa ka negara Astina malahan sagala rupa kajadian anu aya di negara Astina teh nu dingkeun ka sia reunan wayahna paham naon nu dianut ku sia sok tanggung jawab punya dawala tanggung jawab punya uy supaya dewe kaubaran ngomong sia ngomong sumuhun nampi kulan bener sia ilmu anyar sumuhun menakan ayat saayat sakalimah teh asa geus nepi ku apalna wungkul oge apal maca mung abdi teh bari sare teh lana lene bari tapakur ieu nah ieu teh katerangan ayat-ayat Allah anu disebut maha benar teh nepi ka perbah mana ayeungan ukur apal mah kana bahasa tina Quran bari jeung karek nepi kana dihartikeun da acan ngahasilkeun ka abdi da buktina we dijieun doa wungkul mah melaksugan di tanah lamun dicebor mudah-mudahan buahna teh buah teuing
sedengkeun saayat dawuhan Allah oge kudu ditepikeun marukana meureun ditepikeun kana ceuli batur wungkul eta mah jadi teori tapi tepikeun nyata kana amal jadi salila ieu abdi teh nganukur diremus mangih ayat baca ayeuna apa tuluy hartina karek nepi kana hartina geuning eta teh sadayana ge ngabutuhkeun gawe nyata amal teh nah dewek lamun ditanya kitu mah bisa ngajawab geumpeureun aya oh kalau kamu ngeri karena bocah hayang ngising teh jiwa abdi teh boga rasa geus nepi boga rasa geus iman ka anjeunna padahal karek maca jeung karek ngahartikeun si horeng geuningan kun payakun jadi jeung ajaradi ieu teh bahan tapakuran wungkul sedengkeun ayat Allah teh aya nu tertulis aya anu teu tertulis beres kapenakna tina syahadat abdi nyaksi tina nyaksi wungkul abdi dituntut konsekuensi sedengkeun aya nyaksi teh karaba karasa katempo katinggal jeung sajabana masantren di mana si Onyong asal teu tingali masantren nya kan komo ais dawuhan Allah mah mutlak absolut teu tiasa dirubah deui nya ceuk nyana lain ceuk lainna ilmiah deui sedangkan ayat-ayat Allah cek abdi tadi nu tertulis jeung nu tertulis model ayeuna kasumpingan agan marukana eta perkara teh lain ayat anjeunna buktina eta dina panangan gelang candra kirana candra bulan kirana caang jadi urang teh hirup salilana kudu caang padang narawangan hate teh ulah geuneuk jeung maleukmeuh ulah suudon ngewaan gereuhan teu kaopan teu payaan jeung sajabana gelang teh buleud hartina teh kudu ngabuludkeun tekad urang dina jalan anu nepi ka ridho ku anjeunna istiqomah jejeg anceg teu ungut kalinuan teu gedag kaanginan margi parantos kasaksi abdi nyaksi teu aya deui pangeran anu wajib disembah angin anjeunna teh saha margi kasangker kulaesa kamislihi saeun teu tiasa ngajelaskeun mengukur dugi kasamat asmana apa setiap asma aya dat sifat jeung apa samohon ari datna laisa kamislihi saeun dat mutlak ieu ari asmana Allah sifatna Rahman Rahim apana kun payakun ta ieu jajadianana si horeng ulah mikiran nu ngajadikeunana pikiran mah jajadianana nya ieu hormateun abdi teh di dieu jajadianana da sadayana oge bakal mulih di ka anjeunna leres teu aya hilaeun sadayana oge geuning teu aya tugas ngahina teu aya tugas nyaci ka batur agan eta nyanak pansana ka pansalimana ka kuku jadi kukuhan anu lima teh sahak jeung sakawajiban ieu waduh namarukana lain ayat-ayat anjeunna sakur perkara nu datang unggal poe ka diri urang tong boro anu datang di diri urang oge geuning tanda-tanda kaagunganna si horeng kaahengan pangeran wungkul awas denge ameu rasa sacanggih-canggihna komputer menang jelema sacanggih-canggihna kapal tetep eta menang jelema aya rahasia naon di jelema waduh nyun karek harti teh ku aing boy aing nepi ka ayeuna teu ngarti kabeh oge komo sia ya mana di pikiranna bool we terus mun kana berwek ya mah salirana cicing di terminal naha agan terus salaku ais pangampih abdi dina waktu ayeuna ngiring nyerdaskeun bangsa dina agama we ngiring ngalempengkeun ngiring ngawasiatan tapi sementara sia heula kudu alus abdi tos aya seda naon di nagara sugan kawartoskeun abdi maok hayam ngiring maok deungeun aing masih bareta cicing baheula atuh teh mah pira nyokot kaing mau perkedea
mode juragan Gatot Kaca kasohorna Gatot Kaca teh ku ayeuna teungeulna Braja Musti Brajawika Pak Lamatan Denta Wisesa Sabta Pangunungu Bajingiring Tapak Nenggala geuning ngandalkeun batur keneh ari aslina teungeul Gatot Kaca kumaha waduh sami kan abdi pun lanceuk sigareng agan tuang putra di hadapan Allah marekep deng-deng papak sarua ngan aya beda jeung beda deui lir tangka teureub jeung keleuwih munguh teu aya bedana sami abdi jeung agan teh pada hakaneun cacing sanajan eta naraplok pangkat nu mawi urang tunggalkeun we di dieu disebatna tauhid kamanunggalan supaya ebreh ulah kahalangan ku hijab hijab teh naon pipining dumeh urang kadunungan pangkatna luhur duitna gede dar nyaritakeun hukum nu sabenerna teh mung da sieun dipecat ulah kudu nya ceuk nyana lain ceuk lainna kapangkatan harta kabeh hijab teh kudu muka sapah hirup mah mukakeun naon teh naon androk muka sapah terbuka tobros teu aya aling-aling yen kabeh ieu jajadianana gemlengkeun we la ilaha illallah bener teu aya nyengcang sida wala tama Allah aing waktu di papatahan ku aing baheula kitu basa di laut aing kungsi pangih jeung diri aing sorangan kieu pisan sarua bener kahengan Pangeran Hungku dina diri sorangan somohun jadi disebarkeun ieu ka ilmu ieu ka masyarakat teh ka pemuda ka para nonoman margi ayeuna seueur terkontaminasi ku sabu-sabu minuman keras ekstasi sareng sajabina nya anu digupayan ku abdi teh bangsa jeger bangsa tukang nginum eta teh da anu arariman mah henteu da eta mah tos dijamin udah batur mah rata-rata mika ngewa teh kanu kitu teh lain di pika ngewa pikanya ulah di pika geuleuh atuh di pika ngewa mah meureunna timpa balikna kadang-kadang manehna ngagarong ka urang jadi tibalik euy ngaji jeung sileuing mah kitu lamun kitu carana saha nu ngaganggu sia aing bakal mantuan sumuhun nuhun kulan aya pratosa teu aya nganu harti siang ngadukung karena program pemerintah mencerdaskan bangsa sumuhun yen masyarakat negara amarta teh kudu laras-laras silaturahim teh silaturahim jeung alam ulah nepi ka gunung-gunung pasir bulistir ulah nepi ka micieun runtah di mana wae sabab ai kabersihan teh pangkana kasehatan sabagian tina iman eta teh ayat Allah setiap nu katempo nu kadenge nu karabak eta teh ayat-ayat Allah hungkul jadi anjing kena ka urang oge apa itu teh najis tengeulan anjingna kota eta otak kerdil teh lamun kakenaan ku sungut anjing alhamdulillah ya Allah kitu abdi menang proyek ieu proyek naon Asia apan dawuhan katerangan oge kitu lamun kalamot anjing kumah 7 kali ku cai make taneuh ongko tak ngumahna teh taat jadi ibadah coba lamun teu lamot anjing jadi ibadah teu proyek hitung-hitung ngageuing ari ieu aing kalah ngewa ka anjingna kerdil teh pan agama mah universal hari anjing menang saha da jelema bisa sote nyieun anjingan jajadian saha eta nepi ka dinya da wala sia beres teu ngarti aing mah lamun domino hayu jeung aing lamun kala togel lamun sile ngadenge kitu si garing kitu sok ambak anteu henteu da ukeurna ngewa henteu sia mah teu kapangaruhan geuning hate teh ulah hate mah da ti ditu teh sorangan urang teh
balik ke sorangan deui pemajikannya gegelis anak loba di mana urang geus eueuh nyawaan mah diusir tapi imah secara teu langsung silahkan bapak pergi untuk selamanya sedih milu ka kuburan sabulan 2 bulan diwedak deui rek beger rumah takulah segala di aku kayak gitu nya andola temongkeun ciri nu mandiri ciri urang mah manusia cirina manusia daek ngawurukan jeung daek diwurukan lamun teu kitu rametuk laleur coba tapi ngeunah mah goreng lauk jeung jahe diparud ngarti teh mah aing sigareng kana hakaneun jelema teh tah jelema teh kitu nu dipikir teh ngan ukur pitaieun we rupa-rupa karakter jelemanya salah gaul teh kitu paduli aing mah geus alus lah non aing ngakidir amek munang beja yen sia ngaluar atawa ngawiridkeun ilmu sesat syukur aing dek balik lot kaulan lamun sidawala diganggu pertahankeun geus sia aing dek balik hampura kaula teh ngancam timah keneh kitu kan segala rupi can kaharti mah kitu kasih udon urang teh nya gosip anu kitu eta ya pokona aya naon-naon samat teh kaula rek ngajaga ti awang-awang ngarti sae kelar sakitu pot aya naon-naon suitan ti anak alhamdulillah plong aing teh aya bantuan ngadak-ngadak pingisingan ge eueuh nya antri mah geumpeur aing jahat teh aduh reng oi naon naheur cai ka itu sok naeur cai nyanyian kopi aing we nu dititah teh akeun bae aing teh ulah main teh kasar saya teh mah sudah kitu cara mimilu teh kitu karakterna kitu naon kawas aya nu tanyakeun ya beli menghadap aya saeutik nu teu ngarti deui aduh sok kita tadi kene digem-geme ku aing mempengrine kayaknya heuh aing nanyakeun ka joka dieu ka Kang Tetep nu lapur sing pangjawabkeun aing teh hayang geunah hayang leuwih yakin ka pangeran teh naon manggih ayat sanyana Allah maca sholawat ka Muhammad kumacana dina katerangan innallaha sanyana Allah pan dina maca sholawatna teh Allahumma sedengkeun Allahumma teh pihartieunana teh ya Allah tadi innallaha sanyana Allah maca sholawat nyebut ya Allah Allah teh kasaha sedangkeun pan qul huwallahu ahad hiji 2 3 teu aya di pangeran anu jadi sembah Allah tang ngaji nepi kan gancang gitu kan bae eta mah da sosoranganeun jadi nu teu ngartina eta Allah nyebut ya Allah kasaha halus jero nanya tanya halus kok kitu teh mah oh syukur anu teh apa ditanyakeun da aing teh di dieu ngahormat ka sileing teh sanajan bersahana pun sileing teh ilmu luhur hari aing teh budak teh haroreang teh ngaji-ngaji teh rajan puasa geus eta mah tarata mah jadi nu teu kaharti teh Allah nyebut ya Allah kasaha ai Allah hiji tapi nah tuh nyebut ya Allah kasaha teh kumaha ayatna innallaha wa malaikatahu yusholluna ala nabi sanyana Allah ai prakna nyata Allahumma numatak kudu apal kana parabot kayak gitu numatak kurikulum Islam teh loba parabot dapur aya lain parabot dapur dengekeun
lain parabot eta sorop nahu mantek bayan ma'ani bade dina macana wungkul aya ilmu tajwid jeung sajabana torekat naksabaniyah torekat qadariyah jeung sajabana tauhid iman syariat hakikat torekat makrifat jeung sajabana kudu apa nu matak lamun karek nyaho sa ayat 2 ayat ulah wakas sombong jeung di aku innallaha didinya setiap allaha beda deui jeung Allahu beda deui jeung ilahi ai ilahi mah alif lamna didinya alif lam li jinsi by Mahesa tuduh kana gawe model a'udzubillahi pan henteu a'udzubillahi tuh bismillahi alhamdulillahi rabbil alamin atawa innalillahi henteu jadi eta malulu pigaweun urang hebat kitu si Onyong ada benar inaloha henteu inalahu sabab allaha ma alif lam na alif lam istighra hartina tuduh karobuna jadi robuna anu nyebut ya Allah mah hor ai robuna teh lain Allah kene nya asyaha robuna teh Rahman Rahim Jabar Qahar Malik Kudus Latif Holik eta teh robuna teh hartina pangurus heupan Ar-Rahman teh Allah bener ngan Allah lain Ar-Rahman ke tata ieu lieur teh euy curo jadi Ar-Rahman teh Allah ngan Allah lain Ar-Rahman tah lieur aing mah ieu teh da lain keur nu lieur tapi keur nu mikir heupan memikir teh nanyakeun heula beureun sok tanyakeun heuh kumaha tetiapan Ar-Rahman teh Allah ngan si lain dia Allah mah lain Ar-Rahman heuh teh eta nu batak lieur teh barangkeun garape kumaha ai ceuli naon ceuli mah nu rebing mah barangna paragi ngadenge heuh barangna eta mah paragi ngadenge teh naon ngaranna ceuli naon ceuli teh naon ngaran heueuh ceuli teh ngaran anu mana eta ceuli ngaran ieu anu rebing naon ngaranna ceuli ai ngaran aka saha cepot ceuli saha eta ceuli cepot bener ngan cepot lain ceuli bener euy kaharti euy anjir eta si dawala nepi ka kainya hebat euy tong sumogol grapek ieu mah atuh da karek sumogol geus di aku boro aing mah karek tabat tahu jeung Fatihah jo hayang pake ketu we hayang dipanggil aing ngaos tuh la ilaha illallah jadi Allah teh karobuna ka pangurus cai angin karobuna kene pangurus ta eta nu sholawat ka nabi teh nu ya Allah teh kasaha kanu kagungan sabab Allahu prakna ma Allahumma jadi Allah teh nu kagungan jadi hu didinya hunahiro tuduh kanu kagungan mode Allahu nurun hartina Allah teh cahaya ta eta ngahartikeun hartina nu salah mah wah Quran mah bener-bener jadi hartina nu ngartikeun wala nu salah teh tuh tak urang ngahartikeun salah geus boga murid atuh puguh murid ge salah kabeh 1000 tahun dari tungtut ti yaumil akhir kadeh walah anjir berat agama teh tuh jadi Allahumma hunahiro tuduh kanu kagungan lain hartina Allahu nurun teh lain Allah cahaya tapi Allahu hartina hu didinya Allah nu kagungan cahaya itu nya kaharti atuh mun kitu euy
kaharti atuh lamun geju mah matak teh oge bener bager bener dina nyalopakeun hiji perkara teu sangka da wala euy nuhun dola aing rada caang musan asa di oboran karek musan euy alhamdulillah nuhun dola hate teleles atuh model kieu urang ulah musyrik ka Allah ulah ai musyrik hartina naon mangeran dua urang ulahnya samakeun ka Allah ulah naon sababna musyrik teh murtad bener yakin percaya Allah aka yen Allah teh teu ibuan teu ramaan percaya yakin bener kapangaruhan tak musyrik teu siapa kumaha aing disebut musyrik nama ke percaya Allah teu ibuan teu ramaan apan kulhu Allahu ahad untuk mawa ka ayat lanan ulah waka ayat lanan ieu mah kumaha atuh da jo mawa dalil engke paneuri kudu kaharti heula sabab rasa ieu bahasa urang ieu urang teh boga bahasa urang teh aya hukumna aya unak usuk basa aya keur ka batur aya keur ka urang aya keur ka sahanapeun aya keur ka sato model bapak nuju tuang abdi oge neda itu anjing keur nyatu gitu beda basana ulah salah nepatkeun yuh sarua dina Arab ge kitu ta eta budaya urang naon bete percaya dewek kalau tibuan tiramaan salah teh nah apa nyaho tadi kana hukum jeung anjeun geus yakin yen ulahnya samakeun ka Allah nya bener ulahnya samakeun nya lamun nya samakeun hukumna naon musyrik nah kalau nyebut teh ibuan tiramaan nya samakeun ka makhlukna kayak kumaha teh teh ai inung bapak Nabi Adam saha tanu teu ibuan teu ramaan mah Nabi Adam nah disarwakeun ka Allah disarwakeun ka makhlukna ceuk aka tadinya samakeun ka Allah musyrik nah musyrik dibawa ku aka sugan Nabi Adam teh nyiesi hidungna teh eta mah udam batu jadi atuh hukumna ceuk basa Sunda yen Allah teh nu kagungan makhluk nu teu ibuan teu ramaan anjir ditaekeun deui nya euy heeh pan kudu ningkat iman teh da ayahu jadi nu teu ibuan teu ramaan mah Nabi Adam eta nepi ka kitu teh sangka eta kuboga rasa bener aing teh tah kuboga rasa bener oge geus somong manalah haola nya ansida walaeun heupan aya kulhu Allahu ahad apan dina surat Al-Ikhlas teh kulhu na loba kulhu Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad pan huna itu wah aku bener nya sanes istri sanes pamegat Allah teh padahal Allah mah nu kagungan makhluk anu lain istri lain pamegat malaikat cing ai malaikat istri pamegat can ngadenge ai atawa can ngondang malaikat kawin maka jeung wawanianan Allah teh teu warna teu rupa di mana mimitina keke atuh kumaha anu teu warna teu rupa mah angin eta teh kagunganna anjeunna nah atuh euy ngomong teh urang teh urang Sunda boga budaya bahasana jadi anu disalahkeun ku sia mah dina bahasa Sunda dan urang manyapuring nyalahkeun Arab bahasa Arab dalin urang ditu ngarti ge pan urang mah teu pati nya bener euy nya alah bener euy cing make parabot sagala rupa ge
takut tepat di karasa kena hati bener cepat lu ulah kaget ya kurang ajar duh ribut ya kade wala lah kade saha cicing mangkaning si eta mah asa disaingan teh si Ajau teh euy Si Ajo. ulah kaget sih euy ulah kaget euy aduh geuning ieu teh sepuh sembah katuran rawu diuk sia lujeng teh banget sudah wal jamaah nah eta zaman kiwari teh kitu nempo golonganana nempo eta budaya Islam somohon geuning teu ngukut onta tasanes di Arab. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Islam sami geuning teu mawa kenceleng ngahina sia beunghar Islam deuleu sumuhun wilujeng sumping sepuh wilujeng sumping bulan sepuh ngaku kolot sia ka aing tapi sia teh munafik Campelak gitu. munafik naon maksud teh nyaingan aing Rek adu geulis teh. dek ngadu geulis sia jeung jajar sok kalima geulis sia nyaingan aing teh can aya TV acan di dieu goblok Geuning eta erloji anger kene. deuleu aswatama mah sia Bur-bur gitu. bur-berembur hideung deuh Ape ganti-ganti ya ya. denge deuleu sia aswatama mah boga motor gede Lain Indonesia kana eta ukuran teh euy muka pasantren teh kana dunya. cek usaha lain ibadah ngan ukur dipake kedok agama nanti Si orek ngadu itu. ya dengekeun ku siling dola ulah lalawara euy peka agama mah deuleu Sumohun eta oge lain lalawara ieu jelema kanu leuheug kieu Make ngaku. jadi ningali nanti kana kuleuheuna deuleu Ningali kana eta we kana syariat mereka. padahal dengekeun perkara nu dicaritakeunana ulah ditinggali jelemana sabab lamun ningali jelemana bisi kapiheulaan ku ngewa jeung ku resep Dihargaan teh. kapiheulaan ku ngewa sanajan ngomong bener da ngewa ka jelemana da moal digugu sebalikna kapiheulaan ku resep sanajan salah digugu Wah dianggap kan. ta eta euy lah katajina hukumnya ingat Nu dihargaan teh dunya we ke sia eta. dunya nu dihargaanana ku manehna mah padahal si pangeran oge ya dunya gerak perbudak ku maneh eta manusia-manusia anu sujud ka maneh nyata kana dunya Benar. ya dunya gerak sujud maneh dunya tuh ka manusia-manusia anu eta salilana manusia teh bakti ka kami Iya. sabaraha persen agama Islam di Astina 80% euy mayoritas dulu saya nah makanya nanyakeun kitu tina 80% agama Islam di Astina sabaraha persen tah anu bisa maca Quran Jidinya we. nya kana 50% gitu Ya aya. nah nurun Aya. tak ini mah tina 50% we anu bisa ngahartikeun tina bahasa Quran kana bahasa urang sabaraha persen 20 euy tina 20% anu bisa ngamahkeun tina Quran sabaraha persen 10 10 paling. nah jadi leutik Ngariut. tina 10% sabaraha persen tah anu bisa ikhlas dina ngamalkeunana 5 tina 5% sabaraha persen anu karena Allah dina ikhlasna ada orang Yahudi ge sok barang bere ikhlaseun tapi teu
Cantang tuh karena Allah. Jadi ibadah. No, Nah bisa ngitung nepi ka pelarinya seling. Gening nol. Naon sia bisa carita kitu? Kuring real nu dicaritakeun. Gening aya panita di negara Astina, Bisma, Anjeun, Widura, kabeh pemuka agama. Nah kajahatan beuki loba. Nu korupsi beuki meuweuk. Mana buktina ieu teh? ini keberhasilan. Ya. Kurang ajar ngawirang aing goblok. Tuh kadinya da lupatna teh kena ambek. Asa di bibira. Dumeh bawa batur karena fisik lompatna kerdil anjeun. Goblok sia ngahina ke bapak aing. Naon? Bapak aing teh kerdil. Peda pendek. Kumaha atuh bet ditarima ku nafsu jadi lieur ka abdi nage. Lamun dek ditampi ku nafsu atau tong sumping ka dieu pikanya diri sorangan eta. Ai lain dek ngarugrug kuring mah. Na teh sieun sia kitu. Nah make sieun. Dipaehan sia ku aing. Atuh tong ngarepot keun teh dipaehan ku ajeun ge kuring mah bakal paeh. Dawala. Dari tarima nu itu ngaledek gitu teh. Karena antap urusanana dek ambek dek henteu. Ngan sia teh diarah. Nasieun da teu diarah ge bakal paeh. Tapi benar iku itu teh. Ari aka paeh teh sieun. Mun sieun nya da loba kena hujan ke sorang. Ta eta sieun paeh ta. Ponok pikiran teh urang teh lain penduduk asli dunya lain di ditu urang teh diumarakeun sanajan batur bangsa beda Belanda, Jerman, Amerika, Portugal, Arab jeung sajabana urang akhirat ngaran-ngaran manusia mah apan innalillahi wa inna ilaihi rajiun di ditu urang teh saliwat di dieu mah na make kudu sieun asal urang dina hate ulah ngewa ulah dengki kan antep batur mah jeung asal urang ulah benci ka batur batur ka urang mah sabada teuing urusanana tapi ulah dipancing ka benci batur jatuh pikanyaa pek pecakan pikanyaa norna juragan sepuh abdi teh nyaah kasih teu pikanyaa ku sia ge aing mah loba pikanyaa tuh kadengen teu Kau narima. kumaha ieu teh dawala keur nu kupur moal aya pitulung keur dirina apa kupur tina kupar teh tertutup jiwana tertutup ku amek ku keheul ku ngewa ta eta panyakitna teh bari eta manehna teh panita loba muridna teh bakal kapangi kedok lamun kitu carana tukang leletak teh ya murid teh karaja dorna teh bawa dalih agama Ya. anjing teh nu kitu teh Dari urang dieu atuh geus ulah diomongkeun wungkul aing mah dina Syekh Bul Kapi ulama nu 7 teh geuningan pan tukang leletak karaja teh anjing disebutnya tadi kencarkeun teh ulama nu 7 teh tadi kencarkeun teh ku anjing marukada meureun anjing anu buntutan ngiclik padahal tukang leletak teh karaja tadi teh tah dina lebah dieu wayahna bongan maneh mancing pasoalan ieu tingali walad dia balad anu geus ngepung ieu tempat dek kumaha maneh dek menta tulung ka saha Allah ka saha Allah cing sok sia buktikeun Allah cenah nulungan sia mangga bade kumaha sakarepmu aku ladeni tewak goblok sia duh ngagugu nafsu mah aing hayang Aya kasih. Aya paingan eta teu ngabisani ka si Sumanto benar. Aya kasih. aing da beuki daging dorna demi Allah sok bakat ningku geuleuh kitu Makan ku geuleuh teh. kade kapangaruhan Ulah kapancing. teh sia kata mah dek bener mah aing teh sudi Teu kuat. aing kieu mah teu kuat da aing mah Kapancing. keluar euy
urang tangtukeun saha nu hade saha anu goreng. Yuk. Ada. Ayo euy. Ngajak. Dola. Naon? Sahabat-sahabat Nabi ge geus amak dulu. Aya nu aturan mimitina masa acan jadi sahabat memaihan anakna. Kuning. Tade ka teu naon euy. Jadi sahabat sia we. Bae. Pokona mah aing mah kabelaan sia we nu bener. Kade ulah nu meh ka dulur. Henteu karasakeun bae da. Alah pokona mah silan bisa carita mah aing mah hese ngomong nu kitu teh. Tingalikeun ku dewek lah. Naon Kang? Ribut, Reng. Jeung aing ributna. Amun yang si Eta rame. Aing mah demi Allah euy, kesebeul teh gelut. Lamun di Dede Amung aing minang gelut. Si dawala janji Kumakan. ceuk dorna sama cenah Allah. Bener cing aing nyaho. Aing hayang gara datang Allah euy. Melaan. Ing angin ka Allah. Kuseurkeun. Ye, suka jauh jelema euy. Borong merong aing ka itu. Teu kadileueun mun nya aing. Dianggap naon. Aduh. Ih, hanas merong ka itu. Aduh. Saha ngaranna euy? Kuring. Heuh? Kira aku anu ngasupkeun kamari teh saha? Ka Spanyol. Si Nano teh. Udin. Ambillah hikmah yang baik, saring dengan ilmu dan keimanan, serta jadikan sebagai bahan renungan dalam menjalani kehidupan sehari-hari. Terima kasih telah menyaksikan hingga akhir. Jangan lupa like, komen, dan subscribe channel Mahesa The Family agar tidak ketinggalan kajian wayang golek penuh hikmah. Bersama dalang almarhum Asep Sunandar Sunaria. Sampai jumpa pada pembahasan berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.